Duh, tiisuk nepikeun ka beurang kieu. Can menang kene wae para mancing. Iraku kudu ku kai mah. Lah, suang neangan di we. Nah eta pasti aya. Ya, menang oge. Mudah-mudahan we menang. Ti tadi lauk teu nyangkut-nyangkut kene wae. Boboa ti peuting geus garadang. Damn! Dak itu si Aceng lain tuh. Aceng lain Yuk, cuang tingali. Aceng. Aceng. Si gaya nu ngagorowan. Aceng. Jiga teh we jalma bet barudak goreng. Ek naon maneh ka Dario? Jiga nu eueuh pagawean wae. Ceng, maneh moal ngilu ulin jeung urang? Hayu we mancing pagawean teh. Ma aing we, hirup-hirup aing. Da aing mah diparabna ge ku indung aing, lain ku Saria. Sombong amat. Na siara riweuh. Keslan gitu mah cuang tinggalkeun yuk ah. Yuk. Jigana ieu lauk peutingna ngarupi. Nepi ka ayeuna can harudang kene wae ieu lauk. 2,000 years later. Tuh si Aceng juga Aceng menang kene tuh. Tuh. Aceng. Hayo balik geus burit mau bebeunangan ieu. Cicing mana barok goreng? Tinggal ka di parancingan sungutna. Buah masih eta otakna geus kacoret juga nya. Ti isuk-isuk nepi ka ayeuna hayu we istiqomah. Teu menang-menang pernah malukna ge enan. Panai bingung. Mana barudak goreng? Ngomongkeun urangnya. Lah sia juga norek menang we. Heeh. We jempe garandeng wae sia teh deuh. Gejuk arindit. Pari lagi mau menang ieu. Heulah yeup balik. Menang we. Si Aceng kunaon dah? Wih, ceng kunaon maneh? Dulu. Wih, si Aceng menang barudak. Aing da budak soleh. Ceng, ayo nama juang bakar ya. Aing 2 minggu can hari lapar. Tadi we ngaina aing. Giliran aing menang. Sia ngarayu aing. Damang amat. Damn! Geus lah ngek indit. Ujit aing ningali maraneh. Gusa. Lah, conglin lah nih amatur.
Acing nyenak naon? Kumaha ditu? Kita nyenak naon ember? Mau lauk? Naon kitu? Cing halus euy laukna. Maneh hayang. Hayang A. Mun maneh hayang, bebe ka bapak. Nyana tuh bebe heula ka bapak. Aya naon jang? Bapak hoyong lauk. Lauk naon? Lauk nu aceng bapak. La ilaha illallah dito. Pan itu di imah ge aya lauk nah meuli deui. Aceng bapak, nu aceng mah halus. La ilaha illallah. Yap atuh beli. Sabarahan sih laukna? Lila pisan si Dito teh. Erek moal meuli teh. Nu aceng mah halus. Nu aceng mah halus. Ceng. Iya budak aing hayang lauk sia. Nyasok pak, peser. Sabaraha kitu, Ceng? Nyasok 200. La ilaha illallah. Mahal-mahal teuing, Ceng. Lauk nu kitu 200. Nu aceng mah halus. Pak, ya lauk mah beda. Saya di mana-mana. Mana cik ningali? La ilaha illallah. Pemajikan aing ge keur masak di imah nu kieu. Nyangga satu ay moal mah. Bapak yang lu ka aceng. Sia teh sopan ieu ka bapak. Lah yang itu laukna. Tinggal satu beli. Aduh, ayang 100.000, Ceng. Nya atuh pak, asal jeung barang bapak. Barang naon, Ceng? Eta barang anu dipake. Atuh ya. Cukup can, Ceng. Kurang kene pak, eta hiji deui jam. Aduh. Ieu mah kurut mas kawin aing, Ceng. Sia kira-kira wae atuh. Nyanggeus teu jadi. Geus yeuh. Budak saha teuing sia. Yang geus Dito, bawa laukna. Nyerang-nyerangkeun aing sia mah.